Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon. Aduh, kemana cina perintah Pak Haji? Ayah-ayah semuhun. Iya, mangga kapayun. Akang haji sorban palih palih nakah silamaya eta akang haji sumangga cali nyangga kena saaya aya. Iya panjang kaso naroyong ka jalan najan sono najan heman kesai ngobrol di jalan. Iya come on. Akang haji sorban palit palit nakal cilamaya eta akan haji sumangga cali nyangga kemah saaya ayah. Akan haji mangga kapayun. Kaso pondok, kaso panjang, kaso naroyong ka jalan, najan sono, najan heman, tersae ngobrol di jalan. Eta akan haji sorban palit palit naka cilamaya akang haji sumangga cali nyangga
Ngaturkeun mah Bapak Haji saaya aya. Sorban palidna ka cikamini akan haji kunaon bali ulah osok dia nyari. Salam warahmatullahi wabarakatuh.